Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang setelan kalomnya. Jadi di nawangi ieu mah urang ngabahas kan sisi manajemennya, sisi manajemen. Janten anu ngagaduhan manajemen teh anu ayeuna bae dipedar teh nyaeta perusahaanna di Nuratus Small Group. Jadi perusahaan induk anu perusahaan intina paminten. Ayeuna urang mengkaji heula sekilas tentang persebaran kopi di Indonesia nya. Jadi dia aya hiji data anu emang khusus nami organisasi anu khusus membidangi kopi se-alam dunia itu namina teh ICO, International Coffee Organization, atau napi organisasi kopi internasional. Jadi lamun hoyong kenging data kopi, misalnya teh kopi di negara Indonesia itu berapa ton, atau napi diekspor seberapa ton, diimpor berapa ton, itu aya di dinya gitu. Tapi mah fokus di Indonesia gitu. Jadi di Indonesia mah produsen atau napi penghasil kopi anu Arabica itu salah satunya di Sumatera 18%, Lampung 17%, Aceh 10%, Sumatera di 9%, Jawa Timur 9%. Ningali karena perkembangan mah di Jawa Barat mah sangat minim. Gitunya ternyata anu kopi urang campur teh geuning buat leuwih campur sabenerna mah. Gitu. Jadi sangat minim. Di Indonesia itu kopi anu utamina nama didominasi tetap kedua jenis kopinya yaitu Robusta sareng Arabica. Salah semua tina kopi teh aya 4 jenis. Kahiji kopi Robusta, Arabica, terus deui kopi Excelsa sareng kopi Liberica. Gitu. Lamun aya diturunkeun deui tina kopi Robusta ge kan aya Borbor, aya Jember, aya Huni gitu. Nah ini jenis kopi anu umum aya di Indonesia. Kopi Robusta kahijinya kopi Robusta. Jadi tingkat kafein teh kopi Robusta itu tinggi 1,7% sampai dengan 4%. Katingali teh? Ente ngebleng urang geus Pak, ngobrol. Nanya teh? Asli ngan kenal. Ieu mah panonna sok ge. Sok Ieu mah salamat Tapi ari kalau kopi nama katingali nya. Ayo kopi. Kopi rawa tak dia memete tinggali. Jadi di antawis kopi yang paling tinggi kadar kafeinnya itu kopi Robusta. Gitu. Dari 1,7 sampai dengan 4%. Terus kadar glukosana, tetapi kadar gula paling tinggi jatuh ke kopi Liberica 7 sampai dengan 8%. Robusta di 6% tetap, Arabica di 6%, Robusta di 3%. Minyakna 10 sampai 12%, kanggo Robusta, Arabica 15 sampai 17%. Jadi upami Liberica mah lebih kurang tina Robusta, berarti di kisaran di 9 ke bawah. Gitu. Jadi lah mungkin ditaroskeun kopi di urang teh jenisna naon. Karena di urang umumna aya 2 rupi, Arabica sareng Robusta. Amun teh mah ngajawab Robusta teh Robustana jenis naon? Aya Borbor, aya deui Jember, aya deui meureun Huni. Jadi cek tadi omong urang ngomong kopi tapi urang teu apal kopi. Nah, ulah kitu. Gitu. Terus akhirnya masalah penanaman. Jadi ketinggian tempat Robusta mah dari 400 sampai dengan 700. Tapi ulah salah melak. Gitu. Kita Robusta rata-rata di 4 sampai 700. Upami Arabica mah pasti di nu tinggi. Matakna kan di dia sekarang kan di Sumul. Kan notabene kan Sumul itu di 800 ke atas lahnya. Terutama kapilih Ciwidey. Emang lamun menurut standar mah dari 1000 ke atas. Arabica teh gitu. Cuman di urang mah karena dipaksakeun matanya tepat maksimal di Arabica oge. Utamina di Sumul gitu kan. Karena sekitar kan 800 mdpl lah kirang Lampung. Upami kopi Liberica mah tiasa di misalnya di Senang Barang. Tiasa eta mah gitu. Di nu panas oge diplak teh tumbuh. Jadi posisinya teh kieu. Kopi nu paling merah tuh anu 0 hari. Jadi kopi geus kitu mah kudu dipanen poe ayeuna. Gitu. Lamun kopi itu rada-rada beureumna encan sungus cedeug isukan dipanenna. Kopi nu aya nu konengan saeutik gini kan sikeun aya koneng 3 poe deui teh ayeuna kakak dipanen. Kopi teh. Komo lamun anu hejo mah tuh di ujung berarti 2 minggu teh ayeuna karek dipanen. Kan ari di urang mah dirurud ayeuna kabeh. Maksud teh gitu. Jadi posisi dana teh nyameureunna bisa katingali ti dieu gitu. Salah satu nami teh. Kapan orang kudu manen kopi
Ya minimal atau 0 hari sampai hari ini itunya nomor nuka 2 sampai nuka 2 gitu atau kopi teh rata nate gitu. Ayeuna karena kualitas biji kopi. Cek SNI standar nasional Indonesia. Lain cek standar Cikadu. Cek standar Cikadu mah kopi Mang Idan mungkin geus bagus. Cuman ketika dibawa ke kalangan nasional dikonteskeun kopi kualitas orang itu kumaha gitu. Nah ini kan ada ISO, ada SNI 012917 2018. Jadi syaratnya kan merenang hal anu kudu dilakukan sebelum aya. Contoh, amang erek salat kan syaratnya kudu. Lamun teu kudu salatna kumaha? Kan gitu merenangnya. Tadina kopi ge aya syarat yang jadi kopi teh. Kahiji seranganna ulayan hirup dina kopi teh. Terus deui bijina teu bau. Biji kopi kan diana sok anu baunya. Terus kadar airnya maksimal itu 12%. Ieu keur berbicara kopi beas mun bahasa di urang. Jadi anu ieu teh syarat keur kopi naon? Keur kopi ceri, kopi beas atau kopi gabah. Ieu syarat keur kopi beas. Jadi ketika nu ceri beas itu ulah aya kade ulah aya opong hirup dina jero kopi teh. Terus di kopina ulah bau. Nya kudu bau kopi we kumaha. Terus di kadar airnya tadi maksimal di 12% itu udah masuk standar. Dalam kadar airnya sebenarnya 15%, wah itu berarti masih kena base. Dan mungkin akibatnya ketika di roasting itu pasti gitsoknya bakal jauh. Contoh lamun airnya 1 kilo base, ketika di roasting lamun kadar airnya tinggi, mungkin bisa genep on paling jadi. Nah, kan rata-rata kopi yang bagus itu 8 on. Jadi nanti. Nyata kopi anu kadar airnya 12%. Gitu. Terus kadar kotoran salianti kopi kan sok aya runtahna cangkangna geuningannya gitu. Minimal 0,5 anu runtah, anu keopong, anu bararejan. Ieu mah teh ngomongkeun anu ngora da, ieu mah kan biji merah beas biji merah. Itu kan anu di urang sok ieu mah tinggal ieu we tinggal diemut ku urang. Kopi urang asup teu standar. Ketika anu ngora, aya anu bola, aya anu opong gitu. Terus salah jeung tak ukur kopi robusta itu kan ukurannya benten sama arabica. Nya, semua buleud kan kopi robusta. Jadi aya filter mangkin teh mang tina kopi teh contoh ieu geus jadi beasnya. Robusta teh geus jadi beas. Itu minimal ada 3 filter. Filter ageung, sedang, sareng kecil. Kan di urang ayeuna teu acan gaduh filter namanya diaya. Itu kanggo naon? Kanggo tetap mengejar kualitas itu harus seragam. Bentuk biji, ageung biji itu harus seragam. Itu kan anu gede mah dia diameternya kan 6 sampai 6,5 mm. Setengah senti langkung mah itu. Kalau pernah ageung namun asup karena lobang anu kitu teh gitu. Jadi ingkete kieu kan, urang teh ngadamal ayakan anu bolongan teh mah rata-rata 6,5 tingkat kebolongan ayakan teh nya. Dieusian kopi 1 kilo kan diayak. Tah anu teu muragna teh kaasup gede kopi. Gitu. Saya ukuran-ukuranana. Sampai emang ditinggali. Anu besar, anu kecil, anu sedang. Jadi mungkin teh urang teh kanggo menjaga kualitas biji green bean yang minimal kita orang ada ayakan tidak aya icalan khusus gitu ayakan ke grade anu gede, grade anu sedang, sareng grade anu kecil. Nah ini berbicara terkait dengan kualitas mutu kopi, mutu kualitas muka hiji dan kumaha kopi teh. Ingatnya anu keur dibahasana kopi beasnya. Jadi orang teh keur ngabahas beas itu. Kopi beas. Jumlah nilai cacat teh maksimal itu 11. Eta kakarek biasa disebutkeun kopi kualitas hiji. Kualitas 2 mah nya langkung di 11, 12 sampai 25 gitu. Hari ini kan mungkin biasa kurang di print dipelajari. Kamu lamun orang kenging cacatna kopi teh suning pure bersih murni gitu.
wah tuh eta meureunna anaknya A plus gitu kopi nana teh makanya cek tadi nah orang perlu menentukan ieu kahiji orang mengolah kopi sareng kadua cek tadi supados tiasa punya nilai lebih dina harga kopi ingin kapayuna ieu pasti mau tingali jadi kangaranan biji hitam ya kan biji anu asli biasa makan sumu hejo gentel hejo kan kopi kolot gitu iya kopi anu hideung tak eta teh nilai jadi lamun nyata mah ya 100 gitu poinana teh kopi teh lamun urang ieu anu ieu kan dari 300 gramnya anu diproses berarti 300 gram kopi beas ya urang teh diambil 300 gram tapi 300 gram teh di riset kok gitu ke urang teh diteliti ternyata aya nu biji hitam 10 berarti lamun tina nilai 100 teh mah tuh geus 80 deui nilai kopi teh karena anu hideung itu nilainya teh hiji namun misalnya ya dari 300 gram teh aya 20 siki memang hararideung berarti geus 80% tah kopi teh nilainya teh gitu terus anu biji hitam sebagian aya kan eta mah setengahna terus aya nu kopi golondong ya masih kene golondongan aya kene kulitan kan sok aya geuningan urang mah di jero kopi biasa teh da eta teh rusak kopi teh dalam artian teh kieu lamun ditilai oh ieu geus dimin deui hiji gitu beuki goreng da dimin deui terus aya kopi kulit besar terus anu paling parah itu aya ranting aya tanah aya batu dikurangin sabaraha 5 mah dina beas teh nya namun dina kopi beas urang yeuh aya ranting kopi aba ranting nama cenah teu naon cangkang kopi gitu eta dikurangin 5 kan aya kopi teh anu berlubang anu ke opong eta dikurangin 1/10 kopi teh maka cek tadi istuning orang maneangan kopi bener-bener anu kopi teh bener-bener kopi we gitu henteu ku opong henteu bodas kopi nana teh gitu ieu pengetahuannya perlu keur ngolah kopi terus ayeuna kana pemrosesan menurut SNI proses kopi itu aya 3 kahiji diproses baseuh anu kadua diproses kering anu katilu diproses hybrid campuran maksudna nanti aya nu baseuh nu garing jeung campuran terkait anu baseuh mah jadi eta mah dikeungkeun dipilih anu ngambangna tah anu ngalelepna ku urang teh diproses deui dibuang keur baseuh keneh dipalperna ge dihilangkeun cangkangna keur baseuh keneh langsung dicuci deui ku urang teh anu laleureun teh sampai ka dicuci sampai ka eueuh dipoe misalnya teh dipoe 3 jam misalnya teh kitu nya jual lagi kopi teh aya di kopi anu natural jadi ieu mah kopi teh 100 direndam dibuang anu ngangkang diambil anu ngalelep terus kopi teh dijemur langsung jeung cangkangna jeung kulitna tangkin diprosesna teh tah mungkin ketika geus garing jeung cangkang jadi sebetulnya natural proses anu kering gitu natural tanah kering namun hanima meureunnan kamari kan terus diutarakeun da ieu mah campuran tiasa difermentasi heula dina kantong misalnya seminggu jemur dikumal jadi dicampur-campur eta antara proses basah jeung kering kan sementawis orang fokus karena uwas jeung natural we basah jeung garing we tong ngomongkeun hybrid heula itu karena kan eta mah peminatan ge di kedai hungkul jadi urang mah utamina teh antara baseuh jeung kering utamina namun baseuh persiapan kudu aya cai meureun keur mengolah namun aya cai berarti geus make kering prosesna jadi ngagunakeun cenah ngan tiba ukur ngarendam hungkul misalkeun anu hapa anu opong gitu kan ngangkang tah eta dipisahkeun ku urang berarti urang mah ngan memproses anu ngalelep hungkul ceri beureum nya kitu nya tadi dina sorting dina penyeragaman kopi kan tadi kan di aya kopi teh nya anu cek tadi ayakan kahiji ya ukuran teh sekian berenang teh tadi disebut teh lamun seragam kopina bagus itu kalau betna kana grade A ayakan anu kadua berarti eta mah lebetna kana seragam grade B
kan aya tilu level aya kan teh. Berarti nu kaopat memang kita runtah kopi bubuk gitu. Kopi raskin kan itu. Raskin yang raskin. Andai pun mungkin teh kopi kolot, kopi beas bagus, kopi itu, tapi itu seragam ukuran itu tidak tiasa disebutkan kualitas A, grade A enggak gitu. Matakna kieu kan urang mah nya meureun erek di dieu hungkul. Ketika mungkin aya kontes atau napi aya pameran kopi, apa salahnya karena urang geus paham. Mungkin ikut level nasional, level provinsi. Jadi teu ngerakeun posisi teh. Ya minimal urang ikutan pameran teh kan urang ge bari menimba ilmu tina sanes. Nu sanes kumaha sih cara ngolahna salah satuna. Ayo karena masalah roasting. Jadi di masalah roasting itu ada aya light roast, aya medium, sareng aya dark gitu. Light roast itu kopi nana teh jadi sumu coklat. Anu medium itu coklat ke hitam-hitaman. Ari nu dark mah geus jelas hideung. Kopi teh bakal hideung. Ieu urang akan ngobrolkeun nyangrai. Gitu. Tah, dina suhu penyangrayana ye nya kan aya suhu diputer-puter kan. Nah, suhu nanti berkisar dari 193 sampai 199. Gitu. Dina suhu nanti keur nyangrai teh. Supaya orang nginginkeun kopi light roast. Anu cek tadi coklat. Kopi nanti. Sulitna nganggo roasting anu ayeuna alat nu ayeuna itu susah untuk menentukan itu. Gitu. Karena setiap alat itu punya karakter beda. Contoh ayeuna lamun urang make alat anu ayeuna boga dengan komposisi anu ke 83 sampai 85 itu matangnya disampaikan 2 jam. Akan mengejar light roast. Itu karena alat orang tidak memenuhi standar. Dina alat gitu. Belum siap alat. Terus anu medium roastnya sekitar karena 204 lah atau sampai 205. Tingkat panasnya kan disetel lah ke orang kan. Terus anu hitam ya anu dark gitu. Itu sampai 13 sampai dengan 22 hiji. Tingkat suhu nanti anu dianggo nanti gitu. Mungkin kadar airnya anu hilang itu anu lightnya cuma 3 sampai 5%. Matakna ketika lamun 1 kilo teh palingnya di 9 mungkin 9 on gitu. Da kadar air anu hilang mah saeutik. Gitu. Karena teu heubeul. Gitu. Beda jeung anu dark itu bisa sampai 8 sampai dengan 14%. Matakna lamun tina 1 kilo teh paling lamun maksimal teh gitu. Anggap anu dark we dibikin dark kopi itu. Berenang kita ngan 80 ngan 8 on ngan 8 on opat apa 8 on genep gram ngan genep gram gitu 8 on genep gram 8,genep lamun tina 1 kilo kopi nu bagus gitu nya kopi teh kan di orang cek tadi campur makanya kan begitu di timur kan genep on kopi teh gitu terkadang 7 on jauh teuing sebenarnya mah nah gitu ieu gambarna. Jadi nilai itu bagus gitu, tapi itu terus mateng. Kan ketika orang menyobaan, gitu teh can mateng. Mohon, gitu. Itu anu hideung mah matangna sok dipulkeun ka hideung teh karena orang keterbatasan di alat. Jadi lamun ditaros, ieu kopi robusta level roasting level roasting teh medium, urang geus paham. Suhu medium teh sekitaran segitu rasa nanti bakal kumaha karakteristik rasa nanti gitu. Saya masalah grinding kan sorting udah roasting udah nah iya mungkin masalah nge-grinding. Jadi nge-grinding itu ada 4 versi. Semua naoge ngagaduhan fungsi masing-masing. Aya nu coarse, anu kasar. Itu biasanya dianggona kanggo drip. Kan aya kopi itu di filternya. Contoh kopi B kan hideung. Itu setelahnya minimal itu sedang ke kasar. Gitu kopi teh. Mantapna ulah lemes teuing lamun anu di roasting, anu teh anu nganggo filter eta mah. Gitu. Terus anu lemes karena mungkin aya pembahasan. Jadi keur kopi drip anu ngangge kantong eta anu diselapkeun kana gelas itu level ngagrindingna itu coarse sampai sedang.
itu kasar atau nanti karena sedang. Nah rata-rata ukur kopi tubruk itu mainnya di fine. Contoh kopi orang saset itu harus fine bentuknya, nyata lembut. Dikieun teh teu kasar. Kawas ieu we lah. Tarigu. Ari tarigu lemes teuing. Sahana pun agak kasar di tarigu gitu. Soalnya lamun anu very fine itu sangat tembut itu kanggo espresso. Espresso kopi itu gitu. Jadi eta mah anu di press gitu. Mungkin aya alatna khusus. Jadi orangnya kudu apa ketika ayeuna yeuh misalnya mungkin teh di kedai kopi. Si eta teh pesenanna teh Vietnam drip. Ulah di roasting very fine kade atau napi ulah di grinding very fine. Karena pasti bakal rasa kopi bakal beda. Karena contoh ini anak misalnya memang anak meli espresso kakarek di grinding ku very fine. Atau napi mang anas hiji tubruk berarti di ieu kudu ku fine, kudu ku lembut. Mang anas ayeuna pesen drip berarti antara kos sampai dengan medium. Ulah dapur teh ngegrinding teh dapone bubuk ulah gitu. Gitu. Nah, terus yang terakhir cupping. Pokoknya inget ting-ting weh, ting grinding, ngarosting, nyorting, terus dia merosting, daerah cupping. Kemarin dah, babi mah pasti bakal diulang-ulang sampai karek-karekan paham. Gitu. Jadi tingkat nge-cupping itu kan itu aya nu semua termasuk timimiti kopi bijina tuh. Itu kan kopi beasnya. Contoh arabica, nyokot arabica ya, misalnya teh saon arabica beas. Terus arabica biasa teh di roasting teh ditilukeun hiji light, kadua medium, katilu dark. Dikumpulkeun kana kopina. Itu aya 5 nya. Eta teh anu hiji bisa wae bisa light, anu hiji bisa medium, anu hiji bisa dark gitu. Jadi cik rasana teh kumaha? Ketika satu jenis kopi tapi nyanglaina dirupa-rupakeun, dibeda-bedakeun cara nyanglaina gitu. Sampai dirupa-rupakeun cara ngabubukeunana. Tapi masih kena hiji kopina nama. Nah, karena mungkin tuh orang tuh di pabriknya harus punya tempat cupping sama real kieu bila perlu mungkin diputerkeun nganggo lahar lah bikin meja khusus gitu. Jadi setiap kopi di wadahan itu harus di cupping dulu. Nah, tapi setiap kopi terus di roasting, kopi borbor, kopi jember, kopi robusta, misalnya kopi arabica semisal itunya, atau nanti kopi huni itu harus minimal laku letak orang ngeunang teu gitu. Kata-kata di dia mungkin siapa paham di dia si uaan di Ciberem gitu. Akhirnya mungkin oh iya terlalu pahit atau nanti terlalu kopina masukin rada atah gitu salah satunya. Saya cara nyimpen kopi, packaging kopi ketika di gudang. Jadi halus sama di kantongan. Iya ukur ngawadahan kopi beasnya. Ukur ngawadahan kopi beas anu geus menang milter tadi cikali geus menang ngaya kopi teh nya. Bijina geus seragam di wadahan kana kantong, di wadahan di kana karung. Karena kopi itu punya sifat menyerap gitu. Contoh lamun kopi geus dijemur sapoe teh geus garing ya dijemur harus disimpan dulu minimal 3 bulan saterusna. Karena supaya kopi teh seragam rasana teh. Gitu. Jadi saling serap. Sami we rasana teh gitu. Malam batung sampai digantung, kalau sampai kena karena bau tanah teh. Kasedot gitu kopi itu. Tadi masalah packaging itu sama, jadi berlaku ke usaha. Ayeuna ngana teh FIFO, first in first out. Dia artina anu pangheulana disimpan kudu pangheulana dikeluarkeun. Ulah ieu mah kopi bio dumeh pang dieu, jadi kopi teh kieu posisina teh. Contoh, mang anak teh tanggal 10 teh ngadamel kopi, simpen we. Berarti kan ujung dah mimiti. Jode tanggal 12. Itu teh keluarkeun heula asupkeun tanggal 12 ke ujung teh. Gitu. Ulah sampai ke kopi anu kubur anggur we di juru. Teka olah-olah. Lain teka olah, teu keluarkeun gitu. Jadi kopi teh anu pangeulana dikeluarkeun teh pangeulana asup. Matakna teknis mungkin penyimpananana. Jadi kopi teh matakna tinggal tanggal. Kan mungkin bakal aya tanggal mah. Jadi anu di kami ya we datang ayeuna simpan di dinya. Datang deui nu eta turun ka dieu. Datang deui ya turunnya. Ieu keluar asup di luar. Nah gitu. Gitu.
ulah sampai cek tadi untuk itu iya posisinya ke orang-orang anu aya di gudang nantinya tempat kopi. Nah ini karena manajemen lokasi, meskipun cek tadi orang keterbatasan segala rupa nya minimal lah harapan idealnya ke orang terus keuningan yen orang teh bakal kieu gitu. Nah iya salah satu gambaran mungkin anu disugan biasa diaplikasikan di apa di tempat anu ayeuna. Jadi ti mimiti gudang bahan baku baik bahan baku base utamina ceri itu harus deket ke tempat cek tadi karena grading, karena cooling, karena fermentasi, karena sok tempat open eta masak bau eta hungkul gitu. Bahasana kudu geus dibiasakeun kieu maksudna teh. Dan ngobrolkeun kopi, henteu ngobrolkeun segrading, naon sih? Bisa kan jelema teh kana kopi teh karena bahasa kopi teh kieu gitu loh. Sabenerna teh bahasa kopi teh kieu. Ieu lamun geus paham ieu, ngobrol kayak di Bandung, di Surabaya, di Jakarta tentang kopi. Oh bener ieu asa. Lain mah naon kaping teh. Omong urang teh ngapoe ngomong kopi. Atau disensirikeun batur lamun keur sing ngariung teh. Cenah tim semua teh apa tentang kopi. Gitu. Jadi tuh aya kan di itu teh aya huling itu tempat keur ngahilangkeun kulit. Aya mesin huling, mesin papar lah gitu. Keur ngahilangkeun. Terus ini kan aya ngagrading nanti ngayakna. Jadi teh ieu keur nempatkeun posisi. Mungkin tadi. Jadi ulah sampai ka ayeuna fermentasi deket kantor. Atau tapi deket si musola. Jadi mungkin teh kan kieu. Jadi bakal TikTok nanti bakal cepet gitu. Terus dia panginten di bagian tengahna aya ruang pengawas mungkin teh. Contoh meureunna anu erek dipredisikeun keur sing ngawas teh si Iwa Ciberem. Meureunna kayak contoh ieu lah misalnya teh Mang Anas keur ngagawean kopi. Tamureun gitu si Iwa teh sup tingali meureunna geus si Iwa teh nya hasilna teh kumaha bener teh gitu. Di meeting meureunna fermentasina, hulingna, ngagrading kopina, sortasena kumaha gitu. Terus dia aya toilet, aya kantor, aya ruang tamu tuh. Itu untuk area sebelahnya itu aya area penjemuran. Tak anu putih eta anu ngahubungeun itu adalah pintu. Jadi pintu penjemuran itu langsung ke tempat titik anu itu anu gudang. Jadi ke siklusna teh. Ulah serta anu eta tah anu biji mentah ceri. Posina teh nya biji mentah kan ieu. Anu ceri disortir kan di dinya teh. Mana nu beureum mana hejo. Terus sambal di kumaha kan? Dipisahkan anu ngangkangna ku urang dipisahkan anu ngamangna ku urang diangkat terus sampai ka dijemur. Jadi tempatna teh kudu bener-bener deukeut gitu loh. Dalam artian teh cek tadi ulah sampai ka orang teh ribet ku harang teu perlu. Mantapnya posisi tata letaknya itu harus bener-bener di emutan gitu. Makanya ketika ayeuna di atas balong ada dijieun tempat penjemuran. Berarti minimal kan dinya teh aya air keur nyuci. Nya terus di meureunnan ke tempat naon teh berarti pinggir bangunan anu papalid itu nya saat misalnya teh keur nyimpen bahan mentahna gitu atau geus dipoe akutan berarti kapalidinya. Jadi dari mulai layout teh emang berdekatan. Cuman kan tadi lamun kudu diaplik kan ulang teu tiasa ngabangun gedung ya da geus aya samisil nya minimal lah ketika mungkin natana gitu udah memudahkan gitu mungkin teh mungkin mah orang ngebangun bernyawa orang ada amal gitu khusus gitu sampai dapat ayeuna mencan siap yang penting bangunan itu ketika nata teh wah nepikeun ka keberatan wah nepikeun ka nuna kopi di Mang Jami ya. Aduh, kudu dicas ya. Kopina. Dua gelas. Sok ngopi heula. Kalau beda iman. Serius. Si Dano mah padahal teh kalau beuki ngacopan ningalikeun ke Tegali. Nah, tidak ngaling-ngalang ya, bikin dah ngobrol gimana? Soalnya kacamata, kamu fungsi beli kacamata murah kepincak, aku lapor. Alhamdulillah. Minus setengah teh pirang, tapi terasa kan jauh. Ngapain, ngomong salam tuh itu mas. Teka tinggal ya itu.